Kapanggih sia di dieu ningan. Pantesan di pangkalan ojek. Eueuh, sia naonan di dieu. Buka saweran menang ngamen sia. Bohong sia asli. Buka saleting, buka saleting. Buka saleting kantong. Tah saleting kantong hese tuh paguh tuh. Jingan nempo ah teu percaya urang mah. Beres saweran. Beli aing geus. Aing ge tipu deui wae. Aing ge katipu sri kasarua. Alungkeun sakalian eta mah sok borok alungkeun. Alungkeun. Biasana sok pangheulana si eta mah isuk-isuk. Si eta urang tempuh ya jangan. Tadi tah aya tadi kamari pan ngomong-ngomong di kulir sia. Heeh. Wah jadi sia. Jangan ya jangan. Di urang mah teman-teman cepet. Oh siap ayo. Udah, kami sugane meureun pas barengan aya beli rokok lah kadinya lah. Ayo beli Heeh, rokoknya. Beli rokok. Udah kaharep ya. Itu heeh eta bagi-bagi saweran eta. Ayo. Hah? Urang ngitung saweran. Di dieu mah loba nu menta, oke, anu nyahoeun. Mo si Ujang, si Rudi, pasti menta. Tong bere. Nya entong. Ya siap, bagi dua. Bagi dua, nyumput, urang nyumput. Oke, ayo. Dikunci tuh, dikunci. Wah, berarti balanya. Hah. Iya motor. Si Udin tah. Curiga urang ieu euy. Kamari curiga ieu mah enak dek ulin. Heeh. Palingan eueuh mangkal ieu si Kamaranya? Aduh. Cina. Ada mau jauh di daerah ieu moal sok. Heueuh motor di dieu mah. Ah iya ada ieu mah. Lah mana di euy? Itu lah, makasih. Ayo, sugane bener keur naon meureun. Bruh. Ya, palingan kamari ngomongkeun dek ulin. Burukeun buka. Hese muka seletingna. Buru si Dudi bisi ka dieu jeung Jang Roni. Oh iya macet seletingna jadi hese kieu atuh. Heuh, dari marenta atuh ka kabur ka dieu. Buru-buru. Jaba eueuh cai jaba nih. Buru geus teu kuat. Hese muka seletingna. Kata kadengena teu buka saleting, cenah buka saleting. Anjir, kele sih. Celana, celana can dibuka cenah. Aduh, anjir, ieu mah mesum teh meureun di euy. Burukeun, kapanggih sia di dieu ningan. Pantesan di pangkalan ojek. Eueuh, sia naonan di dieu. Buka saweran menang ngamen sia. Bohong sia asli. Buka saleting, buka saleting. Buka saleting kantong. Tah saleting kantong hese tuh paguh tuh. Jingan nempo. Teu percaya urang mah. Beres saweran. Beli aing geus. Aing ge tipu deui wae. Aing ge katipu sri kasarua. Alungkeun sakalian eta mah sok borok. Kalinya Sia, katipu deui wae aing mah. Aing jadi disisa wae tadi teh. Oh.